kamanate. Ebe. Ebe, bungkus. Tapi kondisi jalannya kieu teras. Iya kieu, tapi sapotong-sapotong dibalesna. Di batuan hungkusan es aspal. Aspal di mana hujan? Lamun hujan berarti ripuh atuh nya. Lamun hujan mah tara jalanan ieu ada di siti guling. Di mana jalanna? Saka dieu we. Oh ditu. Iya, jadi talung kana jalan ieu. Oke. Jadi jalan itu mah upami halodo sok ka angol, upami teh halodo mah hujan mah tara angol. Leueur nya. Ya Allah ya Robi, ujang upami tos terang mah kadi segera. Thank you.
Mana nak?